Penting teh pesertana teh nya. Urang Keun bae lah. Oh, peserta mah urang we sugan urang meunang nya. Urang asupnya. Yuk atuh urang ka pasar mawa mawa tasnya di sore. Terus pinang jeung peuteuy jeung jengkol. Tapi engke engke ngayakeun teh engke beurang ngayakeun teh. Ieu tong sok rame sakit urang bisi nyari, urang bisi nyahoeun salah. Si Asep teh. Heeh nya eta. Engke ngayak ngayakeunna beurang nya heeh. Urang kan jang nang bebeja bisi ngamek jang nang. Tara jang nang mah jeung wae cenah arek ka itu ka dieu oge nu penting balik ka imah. Ya geus aing keling ka kanang doma balik ka imah meureun. Urang mah maneh bagian ditutupan. Si Mariamnya bagian. Teuing Mariam mah teu nyaho, aki teu nyaho abah tong ngomongkeun si Mariam. Si ditutupan we engke mah. Ya heueuh. Nya urang mah suka senang. Heeh heeh. Si Mariam mah sibuk wae moal miluan ieu oge fashion show mah. Lalaki mah nyaho molor we jeung urang. Ya heueuh lah pokona mah tong loba omong. Teuing ah, ayeuna mah urang geura siap-siap heula pan rek diayakeun fashion show. Ayo, Urang teh beurang heueuh. Heueuh nya heueuh nya kitu. Ayo, ah. Moal jadi jasa nyai ah. Baju nya bawa.